Nah, ya teman jujur lah gitu. Oh, iya mah tuh jujur saya dengan Ali. Jalan depan mata. Eh, nah upan teh kieu. Iya, upan urang mah ngaran lagi. Upan balon. Upan balon. Eh, karek gelung. Seot. Nyangut. Nyangut atuh. Ah, pilih nu edan mah ieu upan urang. Naon eta? Karek gede bulut-bulut. Lauk teh geus nyararahap. Buru atuh. Ah, manya. Ih, bener ieu mah. Hayo, moal aya nu nepi ka upan ieu mah kabeh ge. Ah, kunaon? We. Mancing poe Minggu make upan ieu mah. Sabtu daratang ka imah lauk. Jo ngahara rewos. Ah, enjing mancing moal. Hayo. Kada goan upan ieu. Ha ha ha!